Nah, kudu abah nu nyumput, pan maneh nu sakolana ge apik. Pan abi bolos sakola teh bebejana abah maot. Kang, ari bahasa Jawa na keur naon-naon? Karena mah lagi opo. Kalau ada makanan di meja, Lebok wae ku sia. Goni pipiluan wae. Heuleuh. Bah, listrik pareum kudu tambah daya ieu mah. Weh, ngaganggu wae. Heuh atuh. Kela. Ah. Cing heula. Daya mana dayana nya? Ah, iya aya euy. Sip lah, geus beres. Ah, ganggu wae. Teu kungsi lila. Nah, anggur keneh pareum geus tambah daya teh. Curiga ieu mah. Tuh, da cek aing ge. Lain daya kieu belegug. Tuh, tambah daya mah ka si mama. Boloho pisan. Ah. Bah, pangmeserkeun heula susu keur si Dada seep ya kagok keur digawe. Apanan 5 tahun dan susu teh eta teh ambu. Nah, kakarek ge ayeuna saminggu geus beak ah teu harti. Ih, dasar jalma belak. Eta mah umur budak 5 tahun mah lain umur susu. Kang, ari bahasa Jawa na keur naon-naon? Karena mah lagi opo. Ari bahasa Jawa na kumaha kabarna naon? Piye kabare? Ari bahasa Jawa na pamajikan geulis naon? Bojoku Ayu. Saha si Ayu sok? Geulis saya jeung uing ngaku. Saha sok si Ayu teh sok? Bohong, bohong, kapanggih sia. Ih. Lah ieu meni rame ieu film anyar. Uluh, disada eta meni era ku tetangga. Ah, nelpon PLN. Halo, ieu sareng PLN. Mohon Bu, aya nu tiasa dibantos Bu. Pak, punten cing atulah pami seep token tiasa teu suarana diganti teu kenging nit-nitan. Eh, digentos ku naon nya Bu nya? Ku lagu dangdut we gantina ngarang ai seep token teh teu era ku tetangga. Tapi nyumput maneh. Nah aya naon bah kudu nyumput. Nah, kan maneh tadi teu sakola ih. Kan guru sok lewat di ieu balikna ieu. Kuduna mah abah nu nyumput teh. Nah, kudu abah nu nyumput pan maneh nu sakolana ge apik. Pan abi bolos sakola teh bebejana abah maot. Aduh. Kolot sih. Teuing. Pak, tempokeun endog kabeh ka warung. Heeh, sok. Nah, endog ku ucing kalah ditempokeun wae. Pan tadi teu tempokeun teh tadi ge. Dasar boloho dahar tah kurut ucing. Ah, kumaha atuh ieu nya, kieu geuning. Aduh, ini panas kieu atuh ieu beungeut. Aduh. Kunaon atuh ambu? Gebar wae sugan tadi rarasaan tas naon? Arerang meureun. Ieu tos make skincare nah mani panas kieu asa kaduruk ieu beungeut. Eh, kadaluarsa meureun sok gegabah wae atuh. Engke ieun kudu ka mantri nanaon bae ah. Pugu ieu mah skincare alus abah nu iklan lagi si Agnes. Ti kunaon nempo ka dia cokot itu na bisi geus kadaluarsa ah. Teu kungsi lila. Ieu bah. Sup ting nu kieu mah pres bari oge. Ya untung teu hurung ge eta beungeut ah. Aya wae. Nah, nya. Ih, atuh ke eksis banget nih panas. No, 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 no. Bu, mangnyandakkeun obat tidur abah duh. Nah, eta dina luhur kulkas. Edek PS ieu tunggu begadang dua puting ya, tas ngaronda. Ya, Bah. Ya, Bah. Sini ambu sia tuh kabida-bida teuing. Heeh teuing. Pan Abah bisi hudang obat tidurna. Astagfirullahaladzim, ampun. Punten. Ambu. Mana? Abah, Abah, itu aya nu nagih. Aduh, sia cicing. Ambu, ih kumaha aing nya pura-pura gering gitu. Oh, ayo sih buru ieu pake PAP gering mah teu kudu ngaya. Kakang kalebet. Bade nagih wifi Ambu. Oh, ulun teh si Abah nage kalah ngaringkuk Tuh, tuh. itu. Nya kunaon? Uriang pugu ieu teh. Uriang kumaha ieu teh sudah abah teh boga. Iya iya boro-boro mayar wifi ayeuna mah. Waduh. Atuh kieu mah lain rek nagih kalah ka rek ngalongok meureunnan. Ya we jang meuli obat atuh. Aduh, duh, ujang teh. Nah, sugan we cukup. Aduh, hatur nuhun atuh nya. Ieu kan sugan we atuh ka dokter isukan abah sugan jaga. Nya sing geura damang we atuh bah nya. Nuhun nuhun jang aduh. Ah, yuk. Ayo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geuning si Abah bisaan kalah hasil. Sia kana duit mah. Ka mana, Bah? Ka warung rek meuli mie. Lapar ieu beuteung. Ih, mie sagala di daharan tong ngadaharan teh mie. Cenah beuteung sok rebek atuh. Ieu mah kopi, mie sagala di daharan. Ih, koromeong pisan. Kan cek mantri atuh ulah ngadahar mie. Eh, ngabus mie goreng. Mie kuah wae atuh abi mah asa ngeunah ka bade dicengekan make endog gitu, Bah.